tao nói như e lẽ hả? Sao tiếc bị ơ ơ sao nốt như em làm gì cái nôi hả sao nốt nó no, no, anh lý nó no, anh lý số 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 tôi đâu bàn tôi đâu bàn tôi đâu bàn số số mana số số gì à số số mana số số kia nôi ta gửi là ta đó số kia nôi em ta tôi đâu bàn ảo lô quá quá đi ảo lô số số mana nó số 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 gì à tôi đâu bàn yêu yêu ảo lô quá quá số số mana nó kia nôi nó số số pan mana thế yêu đang nghe cơn mana teh makan belajar tak kia tak kia kia turuban tak kia kun kia kun no susu turuban susu sia Allah tak gitu gitu sama Allahu akbar ya Allah asmas astagfirullahaladzim ya Allah ya kuat susu maya dulu masa nur naon susu good no good no good. You don't want. Mane mane eta sok sok bener ditiung ana ditiung ditiung. You no want susu? Ah, make jeung want susu want susu. I said the hiji mata kena hen kieu. Hey, Allahu akbar ngaran ditulung ke disangkai mah goblok sia. Astagfirullah. Hey, hey, no. No, no, no. No kiki tuan, yes. You in here? No, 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 no. Oh my God, Sanun! Ah, gitu, sepuluh. Teman, Sanun. Astagfirullahaladzim. Oh my God, alhamdulillah. Turuban, turuban. Tiung, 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 tiung. Kerudung, hijab, hijab, hijab. Kita pokoknya dada jika dulu si goblok astagfirullahaladzim kudu kumaha ngoyan si astagfirullahaladzim kinoy you hijab you hijab ala hijab ta maan hijab mana maan hijab ta kia gen kesan nungun dada ulah kadele no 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 nih no gue nih ngingkik lah sakana ngingkik cokot tak lah cokot yuk bro ah gitu ah bro tak gitu siap nih sok bro pake lah pake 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 tiung nak inovin dibun mah. Sok sok bro bro kau belum jadi ome ome weh susu astagfirullahaladzim ya lain sate sok lu badan sate aduh dia makan baju kia segala siapa astagfirullahaladzim untuk tuh luk luk sok bro you luk luk you no no luk luk sok lu bener payen aneh no payen weh sate bapak hasil dicarek siapa. Oh, bener kan, bener kan, bener kan. Bener kan. Kinoi, lah biar timun mah. Ini lah biar timun mah. Kinoi ini lah biar timun. Mana teri iya ta ngabula hek. Nau biar timun. Why you be kai wish go Indonesia lah. Go Indonesia open susu. You look mah. Sama open sudah betul juga belum. Lain papa nama susu mana ya mending masa kade tolong mah atau minimal masa kade gayung gitu ya barat nama tapi masa kade sanggup make ni aja gue sana kia. Oleh am nyepel lagi. Astagfirullahaladzim. Nah esnya kayak gitu patutan. Ini. Nah. Ini ah ini. Nges ulah, ulah dibahas liur. Susah susu isi sama beba ah. Astagfirullahaladzim. Kuma kinoi malah sehat, kinoi sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tenen helah tina, tenen helah tenen, tenen. Hah? Eta tenen, tenen ngomong tete. Ulah ngomong balik gigi tuh petan. Aduh, oh kasopanan pisan sia mah. Tenen, tenen, ieu na senokna. Aduh, di kokolomoh
ayo tonon Haji ya. Tonon ya tonon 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 wah senok tonon itu tonon Allahu Akbar simpen simpen aduh Haji kalau nggak hajakan sih mah menistek buat yang ngelomo set naon hey no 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 danang iya no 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 ah loko hah gitu tenen tenen gitu là sao thì người ta ngậm vậy thôi chứ mấy người trong đầu mấy người nghĩ gì vậy trời đất ơi mày có là không lý la luôn đó nghĩ cái gì thì nói người ta biết chứ tại sao lại vậy đúng không eta ge ka hati ku aing ta tadi teh kelip teh ditonton kan mang juta-juta jelema MRS bohong ah ta mang juta-juta jelema sia teh wajib nu cik-cik atau tenen hela dek barang hakan ngadon kok kalau mohon sia mah biết rồi không có ngậm nữa ngậm khi trong đầu nghĩ gì vậy nghĩ gì vậy nước mà water mà có gì đâu đúng không nước water sao nước quá nhiều ứ quá thì sao nước water water lại water Allah water lại water thằng mày đi you know mandi yes oh my god mana nó itu sirup kolak dang nó itu dang water oh water aduh minum tayo. Minum sama water oke cek aing mah tuh enggak saya lagu kill langsung no I don't want I want ini ini balaga lobat cetak gitu teh lobat cetak ya minum mangga sikit tak kieu tuh tak no I want lobat cetak pisan astagfirullah Vietnam the ring lah sem Vietnam turuban dadang turuban tutupan aduh si anjing meureun dipolekeun si anjing astagfirullahaladzim si manyi yang kepake di sana Allahu Akbar Allahu Akbar jang nuhun ah okay. Ani naon ta tak kitu ngeus aduh tak kitu ngeus tak dipakeun noy ye dengekeun ya dibiasakeun dimulai ayeuna tara ada di turuban aurat-aurat yang tertentu tara ada di turuban mada salah sahijina ani amah turun pajin amah anu salah sahijina maneh eta urat dada susu ngabulahek terus teh naon sagarupana turuban sia teh geuleuh nempona ge tah turuban ulah hayang kapake beautiful you know beautiful, lo mesti kena dibolehkan mah gitu anh dễ thân vậy mà không ưng à không thích à không thích à không ưng à mana nih mana ah iya sih aja lo bateng cetak sih mah ya kapingkeun ieu mah pingkeun ieu mah jaga kaharepna kitu noe jaga kaharepna nya siap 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 berkerudung lagi siap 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 nice tah kitu sia teh sok aing nek nanya deui aing nya mah geus aya nama kalem heula noe kalem heula ngan mane bia nantaranana urang nek nanya heula ka mane ieu mane kumaha sarehat di teh sarehat di Vietnam sehat sehat alhamdulillah korot sarehat korot inung maneh mom alhamdulillah padar alhamdulillah grand padar alhamdulillah nini padar alhamdulillah planner alhamdulillah salah sehat punya nya ada eta nu intina mah urang teh nya kudu sagala naon mudah-mudahan kita gitu, ya sing aya dina paparinan kesehatan nah eta intina urang teh hese no ingeun bejan
karena sehat ya, eta rezeki anu pangmahalna, noy. Amin. Lain amin. Iya, mau orang kebejaan kemana? Jadi bawa sehat eta rezeki anu pangmahalna. Salah saya juga sok. Ayo nama nih. Hayang itu tercontoh bekok colok ubari ete apa bekok colok? Alhamdulillah. Bekok colok apa bekok colok? Bekok colok, amin. Anu dia bulan puasa nu ulah memarahan, ulah berkata kasar, kalem nu sabar sabar. Hebat weh, di sini memang kiadat nu kalem. Ujung kita bakomu lako kenggelung dan kwangi. Yus bisa siap. Nih. Again. Ujud ki dambako. Ujud ki dambako. Mukholafatu. Mukholafatu. Lil hawadisi. Kiamuhu. Iamuhun. Kiamuhu binapsihi wahdanian kudrot irodat bener mana ku gitu nama calakan mana noy tah gitu kayak aing teh. Jadi maneh teh pan enak nges bisa. Ah enak wujud kidamba kok nges bisa. Bisa. Terus naon maneh teh pan geus bisanya. Tah maneh teh tinggal ka daek na weh eta teh kudu rada dikemangkeun deui eta teh noy. Nya. Amin. Urang geus anu nyaho pan maneh sugan. Menang hidayah na TikTok kitu nya. Alhamdulillah. Tangan cuman urang mah nitip ieu mah. Kan ulah sok dibulahek-bulahekeun deui. Biroy. Eta susu tong sok dibulahek-bulahekeun deui. Susu mana? Susu kinoy. Susu what the hell susu kinoy. Why you look susu kinoy? Oh my god, sanut. Lain tuh. You look susu kinoy again, nunggu sanut. You look susu kinoy one more. Why you look susu kinoy two? No, look susu one. What the hell? Oh my god. Susu di turuban. Susu. Yuk, baju yes. Yuk, oh my god, baju. Baju kinoy. Ngabulah kieu turuban kitu maksud aing mah. Astagfirullahaladzim, anjing teu ngartieun. No. It's okay. Yes, geus. Hangus orang. Mà người ta hở hang á là người ta kiểu người ta không có ấy gì luôn, là người ta kiểu người ta mặt hở hang lắm, nó kiểu như rất là nhiều thứ luôn, nó đâu có hở đây, đây gọi là không có hở hang. Ví dụ như hở hang á là kiểu như nó không còn quần áo trên người luôn mới gọi là hở hang, còn cái này không có hở hang. Nhà tao ghê. Jadinya, lamun gitu kan model mah cenah model, emana kita model terbaru, noy meureun ngikuti zaman segala rupanya. Heeh, tapi orang ini mengikuti zaman dengan yang syar'i, mun bisa mah. Jadi mengikutan anu zaman, anu sakerna syar'i, model umpamana tertutup, tak pada kieu. Look sanut, yes, look. Again. Waiting, yes. Teman lớp oren thank you semuanya atau nuhun oran beri siwa tosan ku aulo amin sanut
pasar doi turuban kabe. Yo sensei minanut. Yo yo. Yo sensei noi. Ni. Yo sensei di luk. Yo luk. Kenoi kenoi. Yo luk susu. Yo luk susu. Susu yes. No susu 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 in here susu no in here. Oh my god. Goblok susu dari tabak bisa dingin. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rob. Allah pangeran. Susu what in here susu in here nih. Susu. Turuban susu sia. Allahu akbar ya Allah. Susu mana? Susu kinoy. Susu sanut. Turuban tak itu yes. You hijab, you kerudung yes. Tah gitu, tah. Jadi pan gitu makasihin lagi. Ngenahen, noy mada ayah na. Kejeng aing naman misalkan mana? Sanut, you kino luk luk you. Naman? Luk luk. Nangtung. Yo yo. Okay lah. Okay mana naman misalkan guys berhijab, you. Yo nantung. You nantung, you nantung first. Yo. Satu nantung, you nantung, yes, nantung. Aduh. Siap noi? Siap noi? Siap? Siap. Yo. Yo. Kelar noi, nangangan musik noi. Dan kalau misalkan mana geus berkerudung dengan rapi kayak yang lain orang nyian grup yes yeah. Grup boy band Sanud and Kino yes yes yeah, oke okay, guru mana guru make hijab heula kabeh nu kieu yes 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 sok nu bener lah yuk hijab nu bener sok nu bener Hijab, no benar. Yes. Eh? No benar. No benar. Hijab na, no benar, sok, bro. No benar. Sok. No benar. Rambut no kaciri, yes. Nah, gitu. Yo, again, nantung. Kali tilo bos atau bos, iya, aduh, awal, wis, ya, gimana? Sok. Oh, gitu, yes. Nah, gitu bunyi, alus, kajian gitu eh. Siapa, ya? Siap? Siap! Gas. Yes.
ngalah nak dia ya. Oke. Kali ya mau tengah buruan seteh. Siapa ada nukangan bebal? Oke, sorry again. Kasok jadi ni so baik. Jadi ni. Kali banget nak. Sok deh. Siap. Siap. Yuk nyumput lah, nyumput. Yuk nyumput. Sini kali ya, nyumput. Ya. Sanu dihitung. 1, 2, 3, do, go. Yes. Oke. Wah, sedot. Boy. 1, 2, 3, go. Come on. Bating bebas ya kau belum teh Allahu Akbar ngap kia aing makan kia oi astagfirullahaladzim ah jalan Cina goblok ieu mah naon aing sakit rena res yes sakit angus aing capek kena yes ke ke jeung aing urang ieu deui nya yes nuhun ya geus ka deui ada teh ngopi drink sok bro ngintuk mah nyet naon minum mah lah pas tong maksud don tuh geus ah nuhun ya nuhun ya geus ah bye yes bye-bye. Assalamualaikum. Wassalam. Teman. Oh my God, alhamdulillah.